Iwan, ka dieu heula buru, istirahat heula. Lohor ye. Urang ngopi heula burukeun. What? Oh, Rud, kalau. Loba teh eta kopina. Loba, loba. Buru tah heula jeung heula. Heula. Wan, jangan lah terek ngopi banget tadi ya. Karunya. Buru jeung ngobrolkan. What? Pacara. Yo, rek naon ganggu we kolot keur gawe. Hah? Cek si Rudi cenah orang gelut. Ditungguan tadi dinya mumpung keur istirahat nah. Eh, si janggar kehet nyen masalah wae. Tungguan hayu Wan. Urang teangkeun jeung aing lah. Mabuk aing gebugan ieu budak itu mah. Tungguan ya. Oh, jung, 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 jung.